Tiba-tiba mau lihat kita gas musaka, anis yang anak ibu nggak lupa sesehari. Dia kok bayi udah didorong mas ya, mas. Ayo begitu nih dia. Kaciri aja dan osok itu kasalah di nama kini nanti mau nanti sok nengso. Mantap di mana dengan aku pergi kaciri aja. Efek nawan no, kata aja, efek salah kita loh kan. Mun salah kiri duit nah kurang kasalah kiri uang uang di dapur mah itu penting terang budak jadi kabarirang. Terus itu tewani nyerekan kalau jadi salah kiri aja tunggu nanti budak dijirir. Ayo budak ngerasi cocon. Kasih jajan terawih aja, ibu di kumaha, dan kubaling kesel kasal laki itu moga, tungtungnya budak jadi pelat, si cocor mewe aja, di jiwir si cocor di siat terawih wae atuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Suka dana parapatan Singaparna kota Tasik. Sigana keur narondotan ieu masyarakat kurang tapi tari. Tarunduh teh Bu. Sukan bapak-bapak tararundung. Ieu nu maen hadrat teh nuteun. Alhamdulillah. Daun awi daun gedang ngalana diparatikan. Manawi nuju hararudang atuh sorana rada tarikan siap sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempe anu dariuk lumayan loba kan ngajarawab salam teu tanggap kabeh. Belah ditu mah teu ngajawab salam. Parah ningali we ka hareup Pos Bogor. Melangkah di sisi lawung di ceporan make cai. Bisi tadi ke marah lawung atau orang ajaran sakali dari siapkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hulu bata buuk cepat. Kompang namah kompang anak serada nyentak. Ari kelas TYT, Rani do, pekapa raksa, sadar. Alhamdulillah, urang doakan pamudah-mudahan anu ikhlas ngabalar salam na pamudah-mudahan sindi nasibkeun tiasa jarah ka Mekah sareng Madinah, amin. Ibu-ibu hayang jarah ka Mekah, darah duh aratosna, baju sehari gumawa aja, sadar nginit kenana. Tapi ulah detik hati kita pamudah-mudahan anu hadir dina ieu patempatan pamudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa jarak ka Mekah sareng Madinah, amin. Ya Robbal. Oke doa anu kaduana dikhususkan kangge pamuda sareng ka para duda. Aya duda? Aya. Pamuda aya di dieu? Urang doakeun ku sasarengan pamudah-mudahan anu ikhlas ngawalak salamna. Pamudah-mudahan sing dinasibkeun ngagaduhan jodoh anu geulis sapertos abdi. Geulis teh. Da awewe atuh geulis teh. Oge nu anu katiluna khusus ka para ibu-ibu anu ikhlas ngawaler salamna. Pamudah-mudahan sing dilunaskeun hutangna. Amin. Kana kada tarik eta mah kaciri anu tarik sorana anu bedal sorana cingcirining jelema anu garede. Tanaga eucelin hutang. Teu jeung mama wa hutang. Haroyong lunas atuh hutangna hoyong. Kena bayar aja. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi al-laila lailata sururah wal fararah wa ja'ala hadhihi as-sa'ah sa'atan mubarakatan 'inda Allah wa ja'ala hadhihi al-jam'iyyah jam'iyatan muhassalatan biha syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa sahibus safa'a salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya katanya bro, kalau saya bilang pukul-pukul ya. Siap selayana. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Salatullahu wa salamullah ala taha rasulillah. Sadaya jalmi khususna ku para wargi anu hadira dina ieu wanci, hadira dina ieu wanci jumlahna jalmi leuwih ti hiji leres leres teh sok sanajan beda-beda profesi beda-beda potensi di antawis nu hadira pamawat sinareng istri paburuh pagawe negeri padagang sareng patani aya patani butani aya. Ayo para ulama, pamuda jeung pamudi sok sanajan dina ngaji rada pati kurang kaciri. Pamudi aya itu. Di marana cicingna? Dina parawek pengen kaciri kasepna. Mangkat angkat di bumi maksudna taya kajabi. Rek milari pangareti ngabandungan ceramah ti hiji istri nu nafikakeun kiwari diharep can di gereja anu ciga cipati. Saya nama Cika Cipati. Ibu-ibu itu pengawalan. Bahkan dina ieu ngaji ibu-ibu geus tebirak deui. Dina ieu ngaji sok diayoban ku para pemain inti. Taya kajabi pemain inti dina ngaji iwang hadir aki-aki jeung nini-nini. Aya nini-nini. Loba gini-nini. Di mana-mana awi rasa kitu.
Sok-sok. Karena oke pemain ini. Pemain inti. Disaksikan ku langit sinaran bumi mugi-mugi lantungan ia acara peringatan maulid Nabi Panisi memungguh gusti di dunia orang gereja lumi anusa jati. Pemudah-mudahan di akhirat sing jadi ahli sawargi. Ya Rabbah. Hijrah Nabi anu mulia ngajadi sajarah anu utama. Sok diperingati ku orang sadaya khususna ka ibu-ibu orang Ciang sana. Dina ieu acara dilebetan di hadiran guru paroba jalma anu beda-beda tabisa jeung kaboga leres. Di antawis nu hadir ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rakyat, aparat desa. Bapak lurah aya? Hah? Aya di imah. Bapak aya bena aya? Alhamdulillah. Di ayaban ku jajak kali huan aja di ayaban ku duda jeung randa aya randa. Mana randa? Jadi aya randa. Alhamdulillah segala aya keringan di dieu mah. Bu. Bu. Ha atuh kita lagi Ibu. Araya. Bapak-bapak araya. Ibu-ibu darama. Bahir batinna darama. Pisik pesak madama. Ha kunaon eta pesakna? Dari kate corona sugan. Jadi aya corona. Ha? Naon ieu teh kumaha saurang atuh? Aya teh corona ka dia? Alhamdulillah. Alhamdulillah lain ibu-ibu simkuring calik dina ieu patempatan moal lila-lila teuing. Welcome bae atuh ah cenah. Lain maksudnya aja, lamun misalkan lila-lila teuing oge geuningan sok tara diaramalkeun, bener kitu? Heeh, meureun tadi aya sambutan teu? Aya teh sambutan? Aringatkeun anu diomongkeun. Poho. Poho. Panjenengan urang mah aja ngabogaan penyakit barho, leres kitu. Barho teh naon aja? Bubar, poho. Heeh, aya anu kitu di dieu. Beurah mana diukna? Meureun napa bubar tina ieu patempatan pamain jeung tukang bubur pamain jeung tukang cukur eta teh anu diomongkeun tadi teh langit bener kitu aya deui anu leuwih parah eceh lain barho tapi cinghu cicing keneh oge geus poho encan ge encan bubarna geus pararoho deui marlong we ka hareup pos mah heueuh ari ditanya teh nyarora araya heueuh bisa disebutkeun cinghu cek budak ngora anu dihareup kumaha acang. Abdi tumhiha, abdi tumhiha, abdi tumhiha, abdi tumhiha. Naon tumhiha aja? Hah? Abdi mah tuman hilap jeung. Kalau mata ngaji ulah lila-lila teuing. Nu penting singkat barat melekat ulah poho balik mawar. Elmu anu mah. Kana berkat wae si Amang mah geuningan. Geus bari dia berkat ka? Bapak ibu kan atuh modelan panitia sugannya. Lain aja-aja simkuring pada naros. Da simkuring mah di dia atuh teu ngarep-ngarep kana berkat aja henteu. Kana amplop ge henteu akan. Tapi nu diharapkeun ku abdi mah doa pengen duit, ngajak ka duit. Lain ieu teh ngarep teh kumaha simkuring rek naros deui kira-kira ieu ngajinah yang panjang yang panol. Ari ibu-ibu resep kana panen, resep kana panen. Maksudna ece, naos nasios panen, nu penting jantan ilmu, ngajantankeun amal dina kahirupan sapo. Da ari menurut abdi mah ece, naos nasios panen, nu penting mungkin uih nyanaan. Amal ece lain amplop, di kana amplop geus duit teu naon. Teruskeun, teruskeun. Ibu-ibu sadayana dina rotasi kehirupan pasti wae urang teh ngalaman kana warasana sedih jeung senang tapi dina kahirupan eta teh moal hayo wae seneng moal hayo wae sedih aya senang aya lolobana nu mana sedih abdi mah cenah sedih teh kumaha geuningan salaki teu boga duit aya kitu di dia salakina teu boga duit aya init ka pasar geuningan ningalinya harga cengekna. Nara naik gitu, jawab atau jawab bantuan dah capek. Ningali nara nara nanti ke pasar cengeng nang, bawang bener, bawang tang
nakal, bawang baur, baju, tiung. Ayah ada gani umurah cina tiung dengan cegel kayasnya 10 ribuan. Salah oke nara, nara naik, tapi bibir aja udah ngilu naik. Nyuncung kalau kerjingsa, ayah gitu. Tungkaripit, ah itulang bawang bibir nyuncung kamu gaduit kasalaki ngajak perang. Ayah gitu. Anu asal mah udah nyung salaki sok diusapan aja. Eta mah geringan ayah masuk di toker kus pak ucing. Cek aja kumaha bapak nasiah hudang. Tinggal salaki batu mau ya kita gas usaha. Anies yang anak ibu nggak lupa pasti sehat. Eh kok ayah udah didorong pasti ya. Ayah begitu nih dia. Kaciri aja dan osok itu kasalaki nama geringan tiung nanti sok nyungsol. Mantap di mana dengan aku pergi kaciri aja. Efek naon eta teh aja efek salaki teu loba. Mun salaki duitna kurang ka salaki uang-uang di dapur mah di tempeng terang budak jadi kabarerang. Leres kitu. Teu wani nyarekan kana jadi salaki aja tungtung eta budak dijiwir. Aya budak ngaranna si Cocon. Eta si Cocon teh rewel aja. Ibu di kumaha? Da kubalik kesel ka salaki teu boga. Tungtungna budak jadi pelat. Si Cocor meweh aja dijiwir si Cocor di siata leweh wae atuh. Nyaho bapak siata teu usaha. Nah hayo pake jajan eta si Cocor teh aja di naon ngaran teh ditajong. Dicabok. Dileob ku minyak panas. Mini tarianeun aya nu kitu di dia. Amok-amokan aja kan jadi budak. Teu pira anu digoreng teh goreng tempe. Eta hiji aja ember teh halal liber aja. Amokan jadi pikiran pusing kurang. Kuduna lamun misalkan salah kita bawa duit teh doa. Doakeun. Tipe tinggal ibu-ibu teh sok hararudang geuning leres kitu. Teh mah budang teh. Lain sugan teh geuningannya insyaallah jadi mah ibu-ibu na saleha. Wungi-wungi teh pan ngahudang geuningannya wudu salat tahajud ngadoakeun anu jadi salaki ya Allah. Babarikeun rezeki pamget abdi. Barokah kan milik Krisina bla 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 lebih kakun loyo ya atas si ibu. Tepung silila eta isukan anak atas si ibu tadi bere duit dengan pusara kena 2 juta. Alhamdulillah cekap 2 juta eta sapoe aja. Nah cekap atuh 500 ribu sapoe duit jang bodak jeung jajan budak mah dipa beuli. Kitu teh aya di dia. Eta dibere si aja teh dengan ceu naonnya cerokoyah aya di cerokoyah. Dibere duit pusara kena 2 juta aja atuh henteu. Eta si naon ngaranna teh si Ece eta teh ngadua. Bapakna kita laras kan ibu. Mohon cenah pan ibu mah salehah sok ngadoakeun bapa. Alhamdulillah geuningan ieu teh gaduh rezeki tah kangge ieu. Eta si Ece meuni bungah Ece langsung alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya rabbana wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cek sarapan kumaha? Pemajikan aing tah doakeun anu jadi salaki. Doa pamajikan anu jadi salaki eta sarua eujeung doa 70 wali dina pada henteu aya hijabna. Ya mah salaki teh geuningan bager teh lamun misalkeun loba duit. Mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit bari gutak gitak birit ngabibita sayang berit. Eh kitu. Aya kan kitu di dia. Ayah, ayah tuh bapak-bapak sok ditawaran tara kamu jadi pemajikan. Tara, paingan atuh bararegang. Salakina loba duit mah aja mun ditawarkeun bapana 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 bari cai bari nyai. Bapana uih muhun bapana bapana bari kopi bari pipi. Bapana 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 bari tuang bari tumpah. Aja nu kitu di dieu. Salakina loba mah ditawar. Aduh mah duit mah kitu teh di dieu bapak-bapak. Kitu teh di dieu. Araya teh teh araya. Han moloho kudu belah tukang mah itu pas memboboh yang sarang ieu. Araya teh hariru araya narama alhamdulillah. Nawaran kamu jadi salaki aja sok nawaran tara. Tara nawaran cai aja kamu jadi salaki sagelas eta pahalana sarua aja mung tilu kali tamatan alfur
semacam kurang cukup pengetahuan ya dia. Ya masalah tuh yang minum kopi oke. Cuk ibu teh kumaha atau ini teh saya teh kadapur dirinya gelasnya dirinya kompornya dirinya kopinya tiba lawin terpinah-pinah yang gitu di dia cintarik aja mereka dia yang kujal makna ada masalah ke ayam minyak kopi oke menekos gitu ayam gitunya ece nawaran kamu jadi salah kicai segelas ada yang dia ada yang minta ya tapa halana selalu aja yang telu kali tamatan akur sakit teh nawar kencang kamu nawar kendiri. Nah, bahkan jadi kan menjadi salaki, bapana, bada tuang, bada tumpah. Eta pahalana naon ieu sarua ejeung umrah. Lamun ayeuna jauh-jauh ka Mekah, duit teu boga. Aya corona. Geus we na malah tawaran anu jadi salaki. Penting-penting malam Jumaah dangdan ibu singgelis. Eueuh pedak make tarigu. Eueuh dipan ece make tarasi. Pake awan, ngadada pake baju anu pangalusna. Aja nungguan salaki na di imah kumaha nungguan anu jadi salaki itu mana cara salaki aing tarik ditawaran ku aing tungtung aing si bapak teh geningan ngetrokan panto assalamualaikum dibukakeun ku ibi ibi naon di dieu ayeuna ibi tati aya di dia dibukakeun eta ku ibi tati teh kumaha bapak tos uy dibukakeun teh pas asup salaki teh langsung eta bi tati nyangsapkeun anrok cek bi tati kumaha uy uy dalam artian nawaran anu jadi salaki jol eta budak mati dapur wow cek ibu kumaha bapana bade tuang bade tumpak atuh eta anakna ngahuleung eceun na indung bapa aing rek tumpak naon motor teu boga mobil teu boga ari pek eta teh efek malam Jumaah ayeuna malam naon malam Jumaah aduh geringan aing kaliwat atunya kerah di dia. Tapi alhamdulillah ayah kenanya minggu harap gitu. Eta teh epek malam Jumaah sabab naon aja malam Jumaah teh malam peringatan kenaikan ayah dan ibu. Erek nawaran aja nu jadi salaki. Erek sim kuring kamari ngawas aja di Cibabar Cianjur. Sora abdi teh tawaran anu jadi salaki aja. Sora aja akan ditukang ngagolong ka abdi aja. Bung cenah. Cik abu tenang, atau ibu menemanian gitu. Tapi kudu ditu, kudu di babet nikmati dia. Cat cara abu teku nang, aja pake embung Korean cina. Kogah cina, mana hayangan masuk tanya sorangan, gak cina hidung sorangan. Cik abu teku aja kunang, cina pake embung kogah cina sok singsir emang. Cik abu teku aja masih kena bingung, tapi kakan ayah nana itu sok dikarunahakan, tapi kakan singsir emang gitu. Jadi dia sok singsir emang. Hah? Karena sing kuring dia bingung eta sok dikarumahakeun sing kuring teh meni sing sireuman kitu sugan jadi aya nu sing sireuman kitu bejakeun ka abdi sok dikarumahakeun kitu ari batur nepi ka sing sireuman kitu aya di dia sing sireuman alhamdulillah geuningnya bisa halus itu sami saha kawan Felios di kampingnya nya sok cen. Alhamdulillah. Ibu-ibu sadayana, kita seueur kumaha-kumaha tiasa disampaikeun. Mudah-mudahan seueur saalitna aya manfaatna. Hapunten bilih seueur kakirangan. Kumaha sadayana ngapunten? Ngapunten sadayana. Alhamdulillah hatur nuhun. Mun sakitu anu tiasa kusimkuring di pihatur, hapunten bilih seueur kakirangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.